Moy moy, aya nu komen deui sia moy. Naon cenah le? Eta cenah kacang maneh sarua jeung kacang Garuda. Ya beda tuh goblok, ari kacang Garuda mah jang dihakan, ari kacang aing mah jang dicolok jang dilamot. Lewat kan? Naon bule? Naon bedana pamajikan maot jeung pamajikan sare? Nya beda atuh le. Yeuh nya lamun pamajikan maot mah dihudangkeun ku malaikat. Yeuh ditanyana teh kieu, man robuka. Terus lamun keur sare? Ah, lamun keur sare mah dihudangkeun ku salaki. Kieu le ngahudangkeunna teh. Mah, rok buka. Daun manggu dina jojodo. Cakep. Lamun di kodok teh ngajedog atuh goblok sia mah. Jangan apa anjing. Sia mah dikurudunge teu kuat lila anjing. Nah ke beuti buka deui. Lain dibuka, bi teh heueuh aing teh kan naik ojek. Heeh. Di jalan teh anginna hiberan goblok jadi tiung aing nyangsang kieu we jadi. Nya cek aing da sia mah jadi imana kurang ieu kurang panceg. Sok atuh pangmancegeun ku maneh. Heeh, kudu dipencug anjing man kakara panceg sia teh. Pencug sia jol per pencug goblok panceg anjing. Iya panceg. Ti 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 jawab heula tuh sia teh. Naon? Iya anu komen cenah mambok maneh pulen teu cenah. Pulen atuh, tapi teuing ketang urang mah kan can pernah ngasaan urang. Tah si botak pernah tanya, "Mang kumaha rasana legit teu?" Pulen pisan anjing legit siga dodol Garut anjing goblok. Bae Puput siga tante cenah Puput maneh. Oh, si Ijai kawin teu datang anjing sombong maneh. Jangan diajakin sama Firman juga. Puput ka mana Jai? Sombong cenah mah gede hulu. Luntur warnanya. Oh, ini video. Ki geulis Puput anjing nyaman. Edan seksi bagong. Le, Naon? aing maneh naha bobogohan teh karanda wae teresep kitu ka parawan. Eh, ti bobogohan jeung rana teh ibadah sia teh. Ibadah kumaha maksudna? Nulungan awewe nu teu boga salaki, ame teh kesepian sia teh. Naon le? Aing maneh keur naon tadi di counter euy? Keur meuli HP jang indung urang. HP harga sabaraha ke? HP nama 2 juta le, ngan ku aing dijual deui ka indung urang 3 juta. Kan aing boga bati le. Udah mah kena ngabatikeun goblok. Kemicong anjing kemicong. Aku mah we carana mah boga duit situ goblok. Angelika, Apa Suneo? Eh, maneh apal teu? apal apa Suneo? Tatangkalan ieu teh saksi bisa bisa urang kerduaan jeung maneh. Pas kapan Suneo? Pas cangcut maneh dikaitkeun ka nu paku ku aing. Suneo aja. Konten can naon geus nanyakeun sabaraha konten. Kumaha sutradara we ngajedog anjing sama tuh. Nyoba protes. Gimana aku? Gimana? Goblok pisan anjing. Seri tuh, seri goblok. Ih, kasar deh. Anjing manis. Anjing juragan jutuang dele. Bari ngadangkak gitu anjing. Nah, ini aku lagi makan sama angin pakis. Pakisnya itu pakis banget. Nah, ini aku lagi makan sama ikan tongkol. Ikannya itu ngontol banget. Ikan kontol, ikan tong, Kontol banget. Ikan tongkol. Jadi mun di mah ikan kontol anjir, hadenya euy. Pak. Naon? Abdi rek naros. Nanya naon, Del? Rek nanya ari bareto mama maot kunaon? Indung maneh teh baheula maotna teh basa ngalahirkeun maneh, Del. Karunya nya. Karunya pisan atuh, Del. Nah, bapak teh maot-maot. Eh, si goblok ngurus kunjung ke kolot teu patut. Tah, ayeuna mah si Facebook teh jadi teresepeun kana konten sketsa-sketsa teh tah. Jadi resepeuna kana konten susu, momok, tah eta nu bakal FYP teh kanjut. Jeung ngomongna kudu rada kasar, ewe, jero, nongeng gitu tah, nya ti nya. Heeh, cik sok ngomong naon teh maneh? Kontol. Tah, kitu kakara FYP anjing.